Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu hadal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al muru'atu ari ieu eta martelakeun muru'ah, kahormatan. Al muru'atu ari muru'ah, hiya ari itu muru'ah, sifatun eta hiji sifat, tada'u anu ngagero itu sifat ila tamassuki kana nyekel bimakarimil akhlaki kana pirang-pirang akhlak anu mulia, wa mahasinil adati jeung kana pirang-pirang kabiasaan anu alus, wa sababuha jeung ari pirang-pirang sababna itu muru'ah, uluwul himmati eta luhurna cita-cita, wa sarafun nafsi jeung mulyana diri, fa innaman maka saestuna jalma kana anu bukti itu man aliyal himmati eta anu luhur cita-citana, saripan nafsi tur anu mulya dirina, kanat tah bukti naon goyatuhu tungtungna itu man ihrojal ma'ali eta ngariksa kana perkara anu luhur, wa idrokal fadaili jeung manggihan kana pirang-pirang kautamaan, wa batina al makarimi jeung ngabangun kana pirang-pirang kamulyaan, wa badlan nada jeung ngerahkeun kana kamurahan hate, wa badlan nada jeung ngerahkeun kana kamurahan hate, wa kaffal ada jeung nyegahna kana pilara, wa hiya jeung ari itu muru'ah unwanul iffati eta cirina iffah, wan nazahati jeung ngabersihkeun diri, wasyianati jeung ngaraksa, walidalika jeung kulantaran kitu la yuro moal dipanggihan saha shahibul muru'ati jalma anu ngabogaan muru'ah illa taqiyan kajaba anu taqwa ba'idan tur anu jauh anil matomi'i tina sifat toma, rodian barina anu ridho bima kana perkara kosama anu tos ngabagikeun hu kana itu ma saha Allahu Gusti Allah lahu ka itu man, ghairo nadirin tur anu henteu ningali ila ma kana perkara fi aidin nasi anu aya di pirang-pirang leungeunna jalma, wa mimma jeung eta tetep tina sawarehna perkara yadullu anu nuduhkeun itu ma ala madhil muru'ati kana pujian muru'ah, qaulun nabi qaulun ari aya dawuhan saha Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha yuhibbu ma'aliyal umuri wa asrofaha, innallaha saestuna Gusti Allah yuhibbu eta mika cinta Allah ma'aliyal umuri kana pirang-pirang perkara anu luhur, wa asrofaha jeung pirang-pirang perkara anu mulya. Wallahu a'lam bishawab.